warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi anwa'in ni'ami ajalluha wa asasuha ni'matul imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil ba'thi wal qiyam. Amma ba'du, qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Wa qala aydan fi ayatin ukhra wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu waladi adam yaumal qiyamah wa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabru wa awwalu syafi'in wa awwalu musyaffa'in. Al-hadith. Wa qala aydan fi hadithin ukhra akmalul mu'minin imanan wa ahsanuhum khuluqa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadratal mukarramin, para kiai, para tokoh, para kesepuhan yang saya hormati dan saya muliakan, semoga Allah memberikan kesehatan jasmani dan rohaninya, panjang umur serta barokahnya, diberi keturunan serta solehnya, diberi rizki yang banyak serta halalnya. Seluruh aparat pemerintah setempat, Bapak Kepala Desa beserta reng-rengannya, Bapak RW, Bapak RT setempat yang saya hormati dan saya muliakan, semoga Allah memberikan kemampuan untuk melaksanakan tugas sebagaimana mestinya. Lingkungan kita semua tercipta kehidupan yang aman, nyaman, tenang, tentrem, tertib, mudah-mudahan sampai sejahtera lahir batin. Panitia penyelenggara kegiatan agung, kegiatan yang sangat berharga, yakni memperingati waktu lahirnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dalam hal ini alhamdulillah wa syukru ala ni'matillah, panitia terdepan diserahkan kepada para remaja, para pemuda dan pemudi. Ketika di suatu tempat pemuda-pemudi remaja berakhlak, insya Allah masa depan akan cerah. Sebaliknya ketika di suatu tempat pemuda-pemudi tidak jelas, tidak berakhlak yang baik, tidak mau menghormati orang tua, lebih-lebih mau melaksanakan amaliyah-amaliyah yang positif seperti ini, maka harapan masa depan adalah jauh dari harapan yang bermartabat. Na'udzubillahi min dzalik. Semua
juangan panitia mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan menghasilkan nantinya adalah kehidupan kita yang lebih baik di masa yang akan datang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda-pemudi, juga kelihatan banyak anak-anak yang saya muliakan. Semoga Allah memberikan tempat yang berharga bagi kita semua, menjadikan hidup kita yang barokah. Amin ya rabbal alamin. Sebelum saya banyak menyampaikan hal yang berkaitan dengan kegiatan agung ini, mesti saya harus beradaptasi terlebih dahulu. Saya tanya kepada ibu dan bapak, bahasa yang diminati Indonesia, Jawa, Sunda, atau campur? Sunda ngartos, Jawa nyambung, Indonesia siap. Alhamdulillah. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, simkuring kadieu sanes nemean lain kakara parantos sababaraha kalina. Mudah-mudahan kadieu nu ayeuna tambah-tambah manfaat. Di Garut tadi abdi dongkap kadieu jam 5:30 angkat jam 1. Tenanyakeun cenah kiai, heueuh ieu mangabejaan. Maksudna bahwa di Garut teh lumayan jauh, tapi moal rugi sabab kadieuna tujuanana mulia dina acara nu mulia. Doakeun saya simkuring kabawa mulia. Amin ya rabbal alamin. Memperingati Maulid keur urang selaku pengikut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, perlu saya kasih dasar terlebih dahulu. Islam teh lain ukur sarupa. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi 73 rupa. Sabaraha rupa? Sataftariku ummati 73 firqatan. Umatku berpecah belah jadi 73 golongan. Nu 73 golongan aya Syiah, aya Khawarij, aya Mu'tazilah, aya Murji'ah, aya Najjariyah, aya Jabbariyah, aya Musyabbihah, aya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah cenah kur 8 dengekeun heula. Syiah jadi 22 golongan. Sabaraha golongan? Khawarij 20 golongan, Mu'tazilah 20 golongan, Murji'ah 5 golongan, Najjariyah 3 golongan, Jabbariyah sagolongan, Musyabbihah sagolongan, Ahlus Sunnah wal Jamaah sagolongan. 22 tambah 20 tambah 20 tambah 5 tambah 3 hiji jumlah 73 golongan. Kulluha finnari, kabeh cilaka jadi ahli neraka illa wahidatan, kecuali hiji nu bakal salamat. Dek milu kanu loba cilaka kanu hiji salamat. Kanu loba cilaka kanu hiji salamat. Bener eta jawabanana. Ulah kieu bae cilaka ge da loba, dek milu kanu loba bae. Mun kitu mah narumpak kapal kabeh ngaragrageun maneh, modar kabehanana. Sanajan hiji salamat, maka urang mah nuturkeun anu salamat. Rasul ditaros, man hiya ya Rasulullah, saha nu hiji nu salamet teh? Walerna jungjunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma ana alaihi wa ashabi, nyaeta sahabae urang mana bae naon wae gawena anu bakal salamet adalah umat kami nu milu ka kami jeung milu ka para sahabat ka kami. Saur Imam Tobroni, singkatna adalah nu salamet teh Ahlus Sunnah wal
jamaah. Ayo nu salamat teh ahlus sunnah wal jamaah, yakni mengikuti Nabi dan mengikuti para sahabat Nabi. Ini dipertegas, ini diperjelas. Rasulullah tahu di masa yang akan datang. Beliau sudah mengatakan la ya'ti zamanun illa syarrum ba'dahu minhu. Moal datang hiji waktu hiji mangsa kecuali eta mangsa leuwih ruksak leuwih goreng tibatan nu geus kaliwat. Mangsa ayeuna waktu ayeuna leuwih edan tibatan nu kamari. Mangsa isuk leuwih edan tibatan ayeuna. Mangsa rusak atawa pageto leuwih ruksak tibatan isuk. PR jeung tanggung jawab urang sararea kumaha carana, bagaimana caranya hidup di zaman edan tapi urang terjadi jelema edan. Hirup di zaman weureuh urang terjadi jelema weureuh. Hirup di zaman lieur urang teu kabawa jadi jelema lieur. Ada sekarang banyak yang lieur, banyak. Jawa Barat wae punten-punten ibu-ibu jelema ngaku Islam tapi ngaraku Nabi geus aya 10. Sabar hiji. Nu ngaku Nabi sok sanajan si eta pinter hebat atawa ngaco. Garut Wungkul, Garut daerah Simkuring geus aya genep nu ngaku Nabi. Aya Situ Kimin ngaku Nabi. Situ Kimin wae ngaku. Jadi sholawatna Allahumma sholli ala tukimin. Kadengena ngeunaheun teu. Aya nu ngaku Nabi ngaranna Sen-sen. Syahadatna asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Sen-sen Komara Abu Bakar Rasulullah. Si eta sarolatna nyingareup ka belah wetan. Ketika dipanggil ku MUI, hei, maneh salat ngarep ka belah wetan naon? Kaula diparentah ku Nabi kaula. Pan salat teh kudu ka kulon. Maneh salat ka kulon diparentah ku Nabi didinya nu geus maot. Tong percaya ka Nabi nu maot, maneh mah katipu. Salat kudu ngarep kiblat ka kulon, maneh mah katipu da parentah ti Nabi nu geus maot. Dewek mah diparentah ku Nabi nu aya keneh, nyaeta Nabi si eta teh. Kalah ngambek, kalah nyoren bedog, digenggerekeun salat ngadep ka belah wetan. Nyata manehan mana mah nabina Nabi Sen-sen teh, Nabi Sen-sen teh cager eta nu kitu lieur. Bener atawa salah? Datang ka dieu ngajak dek ditarima moal. Datang ka dieu ngajak dek disuguhan dek diusir. Lamun jelema ngaco tuluy maksa, kira-kira ku urang dek ngelehan maneh atawa dek ngalawan. Awas, urusan agama tidak ada kata-kata menyerah. Urusan agama tidak ada kata-kata kita ini adalah minggir. Tetapi kita harus rela mengorbankan harta, tenaga, bahkan nyawa kalau memang yang dibelanya adalah agama. Salat ngarep ka belah wetan. Aya daya anu salatna cukup ku niat. Teu kudu make takbiratul ihram, teu kudu make ruku, teu make sujud, nu penting cenah eling ka Gusti Allah. Aya deui da urang mah lain orang Arab, urang mah orang Sunda. Salatna kudu ku Sunda, Arab mah eta urang Arab. Jadi manehanana salatna Allah anu agung. Fatihana bae diganti sadaya puji kagungan Allah nu mangeranan sakabeh alam. Allah ngagaduhan sifat Rahman sareng Rahim. Allah nu ngaratuan jaga dina poe kiamat. Namung ka Allah abdi ibadah, sareng namung ka Allah abdi nyengkeun pitulung. Kecek makmumna bareng kabehanana sumuhun. Eta salat nu kitu lain. Bener salah? Ibu bapak hadirin wal hadirat sadaya dina salat aya patokanana. Aya rukun anu kudu dipigawe, aya kewajiban syarat nu kudu dipigawe, aya pabatalan nu kudu ditinggalkeun, aya pasunatan dina salat nu kudu dikeureuyeun. Urang dina salat maca Allahu Akbar kabira doa iftitah eta hukumna sunat, dibaca sae teu dibaca teu meunang ganjaran tapi teu matak jadi teu sah salatna. Maca susuratan eta sunat hukumna. Maca subhana rabbiyal azim dina ruku eta sunat hukumna.
maca Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi atawa mil'as samawati wa mil'al ardi eta sunat hukumna dibaca mangga teu dibaca teu naon-naon. Dina sujud maca subhana rabbiyal a'la sunat eta hukumna. Dina diuk antara dua sujud maca rabbiyal fili warhamni wajburni eta hukumna sunat. Wilujeng mangga. Kabita kumurang kali saya suarana. Mudah-mudahan nusara suwanten sing biasa dibaca mangga teu dibaca teu naon ngan teu gaduh ganjaran sunat. Tapi ibu bapa lamun dina salat teu maca Fatihah teu sah salatna. Rasulullah ngadawuh la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab, teu sah salatna pikeun jalma nu teu maca suratul Fatihah. Hari tadi disunahkan Fatihah sanes eta mah harti Fatihah surat Fatihah sanes lain. Jadi teu maca Fatihah teu sah salat. Nah jadi entong-entong kabeh diganti disunahkan sakalimat Fatihah diganti maka teu sah maca Fatihahna teu sah maca Fatihah berarti teu sah salat. Nah contoh ibu bapak maca Bismillahirrahmanirrahim bener salah eta berbah tengah-tengah nu kudu dibaca an'amta alaihim ghairil maghdubi jadi dibaca an'amta alaihim gurawil maghdubi bener salah eta gurawil. Jadi teu maca suratul Fatihah salatna henteu sah ieu diganti begitu saja. Maka nu kitu lain ajaran nu bener itu adalah ajaran anu salah. Ibu bapak hadirin wal hadirat sadayana berarti panginten begi dieu teh adalah begi gede tantangan anak. Mudah-mudahan urang mah konsekuen konsisten mengikuti ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi pengikut Ahlus Sunnah wal Jamaah yang mengikuti Nabi dan para sahabat Nabi. Kalau ada tambahan aturan ijma dan qiyas bagaimana itu Kiai? Bu, Pak, ijma jeung qiyas teh fungsina ngajelaskeun Quran sareng hadis. Kengeng pada melan para ulama namina ijma sareng qiyas. Naon sababna? Da urang mah teu pati pinter alias bodoh bin belegum. Teu ngarti kana Quran. Sabab jalma lamun bade ngahartoskeun Quran bade memahami Quran, ilmu hadis, paham ilmu nahwu, ilmu sarah, paham ilmu mantiq, ilmu balaghah, ilmu bayan, ilmu maani, kudu paham ilmu fiqih, ilmu usul fiqih, kudu paham ilmu tasawuf, paham ilmu-ilmu nu sanesna. Mun teu nguasai eta 12 fan wayahna urang ulah ngutak ngatik Al-Qur'an. Sabab Rasulullah ngadawuh man fassarul Qur'an bi ghairi ilmin au bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Nauzubillahi min dzalik. Sajalma nu nafsirkeun Quran teu make ilmu maksakeun ku kemampuan akalna maka eta jalma tempatna seuneu neraka. Nauzubillahi min. Karena kita sadar kapasitas kita tidak mumpuni, kemampuan urang mah kurang, teu boga alat keur migawena, maka urusan nafsirkeun Quran, memahami Al-Quran adalah aya bagianana nyaeta saha nu disebat para ulama. Karya ulama itu namanya adalah ijma jeung qiyas. Mata ijma qiyas moal mungkin nentang kana Al-Quran, moal mungkin nambahan jeung ngurangan Al-Quran. Ijma qiyas moal mungkin nentang kana hadis, moal mungkin nambahan jeung ngurangan kana hadis. Tetapi nu aya hadirna keur memperjelas maksud Al-Quran sareng al-hadis anu hasilna disebarluaskeun ka masyarakat umum supaya nu bodoh jika urang ngarti kana isi Al-Quran sareng al-hadis. Alhamdulillah nu mata urang ulah tebih jeung ulama supaya urang nepikeun ka poe kiamah ka akhirat sasarengan sareng para ulama. Ibu bapak hadirin wal hadirat sadayana, dina ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah pekerjaan yang sangat berharga. Tangerang termasuk provinsi mana? Banten. Di Banten adalah punya ulama besar kaliber internasional, kehebatannya diaku dunia.
karyanya adalah banyak, dikaji oleh pesantren-pesantren, dikaji oleh para kiai, para ulama di majelis ta'lim di madrasah-madrasah, yakni adalah Syekh Nawawi Al-Bantani. Beliau mengarang kitab Kasyifatus Saja, itu adalah kitab Syarah Safinatun Najah. Beliau ngarang kitab Tijaanud Darari, beliau ngarang kitab Ummul Barahin, beliau ngarang kitab Nihayatuz Zain, beliau ngarang kitab Riyadul Badi'ah, beliau ngarang kitab Tanqihul Qaul, kitab hadis, beliau ngarang kitab Aqudul Lijan. Di situ diterangkan ibu harus bagaimana kepada suami, bapak-bapak harus bagaimana kepada istri. Siapa orang yang rumah tangganya ingin bahagia, maka laki-laki tidak boleh ego, perempuan temenang olo. Lalaki sok sanajan tukang mere duit, tapi lamun ego mah moal dihargaan ku awew, komo lamun boga duit medit gedeam mak aya lalaki nu kitu aya. Pak beas beak hamur sia. Pak di dapur sagala eueuh nu 2000 ka mana? Pak sagala eueuh neangan da maneh nu beki daharna ge. Ibu boga salaki kitu kira-kira raos atawa lieur? Seneng atawa lieur? Kira-kira cek ibu jujur lalaki nu kitu sana panjang umur sana tereh pae. Allah tereh pae. Jujur lalaki nu kitu gede amak bari medit sana panjang umur sana tereh pae. Tereh pae. Lamun pae diceng carikan moal. Moal. Jika nanti api-api we keraya semah coriknya. Oh semah mah di kamar. Yes. Modar senasia. Naon bongan moret medit merekel cap jahe pepe-repetan istilahna. Lalaki ego sanajan muhun istri calon ahli surga teh lain anu gelis, lain anu mancung irungna. Istri calon ahli surga teh lain pagawe nu gede gajihna. Perempuan calon ahli surga bukan adalah keturunan emas atau keturunan kerajaan, tapi istri calon ahli surga adalah istri salihah. Siapa dia? Hormat kepada Allah dan kepada Rasulnya, taat kepada Allah dan kepada Rasulnya. Begitu juga hormat dan taat kepada ibu naik haji tiap tahun, sholat siang malam, baca Quran khatam tiap hari. Kalau tidak mendapatkan ridho suami, tidak akan mendapatkan ridho Allah, pasti celaka jadi ahli neraka. Naudzubillahi min. Carilah ridho suami, mudah-mudahan suaminya bijaksana bager, amin. Kalau baduit barinya ke pamajikan jeung ka kulawargana, amin ya rabbal. Maka digambarkan siapa perempuan calon ahli surga. Perempuan calon ahli surga satu, kalau ditatap oleh suami pasti wajahnya adalah senyum. Apa? Senyum lain sorry. Yang ditinggali ku salaki barakata. Kira-kira lamun gitu salaki resepun sieun. Sieun cek salakina pamajikan aing ka asupan juring di mana. Jadi maksudnya di dia mah adalah senyum. Nomor kedua, lain dia mah ditinggali ku salaki teh dumeh keur geul non sieu geuleuh we ka aing teh. Nomor kedua, istri calon ahli surga pasti kalau bicara adalah bahasanya lembut. Tara gogorowo mah ada apa? Bapak lapar, lagi nyambel. Mah bade naon? Bapak dek ibak anuk di mana? Di zaman Tosayogi. Raoseun teu? Osok tara. Mah naon? Bapak dek angkat senal di mananya? Nanti kan lo diharap. Aya nu kitu aya cilaka. Nu kitu mah cilaka. Abdi ajengan nu kitu teh sawios nu atos mah sawi. Heuh teh sawios kumaha geus. Nu penting beres muludan ketika orang tahu diri pekerjaan salah rubah. Siap? Kita mau mengevaluasi diri, siap? Kita siap introspeksi diri, siap? Lalu setelah itu kita siap melakukan perubahan. Perempuan calon ahli surga gak berani keluar dari rumah kalau tanpa izin suami. Karena perempuan kalau meninggalkan satu tempat nggak dapat izin suami langsung dilaknat oleh Allah. Kalau kata suami maneh lamun urang keur cicing di imah kudu digoah jeung beurit. Wayahna.
Atuh Pak dah hayang ningali dunia luar supaya katingali keindahan dunia, nolol sirah tina janela. Maka wayah nak nolol unggul tina janela. Ketika ibu keluar ti imah salengkah dilaknat ku Gusti Allah. Aya awewe pamajikan anu keluar ti imah tara bebeja ka salakina. Init ka pameran selebeng. Ngarti selebeng ngarti? Init ka onangan selebeng. Aya nu kitu aya? Init ke pasar serebeng aya, init ke kebun selebeng aya, lani si eta ngarana si selebeng, si naon si selebeng, ngeus be mun rek ini tiritan kemana si selebeng, bebeja he, yayangku apa sih bebebku, pret ya, papi apa sih mi? Pi, mami mau kelar dulu ya Pi ya. Mau apa sih Mi? Mau ngerambet. Kan main lo penting mami beja. Tepati gaya ke. Pi, saya mau ke undangan. Bagus. Punya ongkosnya? Ada. Bagaimana untuk amplop? Siap. Pi, pakai baju yang mana ya mami? Eta we nutina karung tarigu. Beja. Maka kemana-mana pakai baju nutina karung tari. Jangan melakukan serta melakukan sesuatu termasuk pakaian kalau tidak disukai oleh suami. Goblok namanya perempuan. Lamun ayah salaki tara dangdan, salaki dangdan. Hari salaki segala diterapkan, halis dikrik, nyiun halis anyar, cuplis yang karena anu kitu. Lamun salaki, ayah salaki tara daek dangdan, guk kwik juga kuntilanak. Na'udzubillahi min. Ayah tadi Cimone nu kitu. Ayah. Mana jelemana? Ayah salaki tara dangdan awas salaki dangdan. Bios lamun atos. Nu penting kaharep robah sikap sabab awewe mas sakali deui moal menang ridho Allah, lamun teu menang ridho nu jadi salah. Awewe teu menang nyarita keras. Sabab awewe nyarita lebih keras tibatan lalaki dilaknat ku Allah. Gimana kiai kalau suami saya mah bonge? Hari ngomong jeung nu bonge kudu lalaunan kudu tarik. Hari mang ti mana eta? Alah hujan badak. Jeung saha ka dieu jeung saha? Geus meuli tomat. Nyambung teu. Nah gogorowokan ge jeung nu teu ngadenge mah moal kadengeun maka kudu ditoel. Jadi lamun salaki bonge tong gogorowokan ngobrolna dito ya. Kita naon eta? Supaya naon? Supaya war gitu. Pikir naon maksudna? Asup ka imah. Jadi kieu Kang asup ka imah. Geus kitu tuluy dah. Supaya warang. Dengartian ku bahasa maka kudu ku isara. Ya Allah jadikan istri-istri yang hadir jadi istri salihah, laki-laki yang saleh, bertanggung jawab kepada istri dan suami. Ketika suami tidak ego, istri terolok-olok, yakin bakal bertemu dengan kehidupan anu barokah. Seminggu sekali tolong si bapak, mah ada apa sih Pak? Duduk sebentar, ada yang mau disampaikan. Bade naon asara rewas. Tukudu rewas, bapak tedek minta hampura. Rumah tangga ngasih 20 tahun can bisa ngabahagiakeun mama. Mama teh beuki dia lain beuki senang baheula mama sakitu demplon ari ayeuna hawung. Beungeut kalau beuki pecet mama teh awak kari tulang jeung hitut. Suami juga perempuan berkata, "Sami abi ka hampura." Abdi teh can bisa nya kumakan ka bapak, pan bapak teh boga duit sok monyong abi. Sare rumah sa abdi masuk ngarengko nyemplong, kadang-kadang kahitutan ku abi. Sawa indah teh. Indah sama-sama mengakui kelemahan dan suami mengakui belum bisa membahagiakan, istri pun mengakui belum bisa menghormati. Lain ieu mah lujag lejek cek suami ka istri sia teh lamun teu dikawin ku aing can payu. Cek pamajikan aing ge lamun teu kawin jeung sia moal miskin. Alah itu nu gelo jeung nu palung hoya.
Na'udzubillahi min. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami barokah dan sakinah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Syekh Nawawi mengarang kitab-kitab yang lain banyak berbicara tentang Maulid Nabi. Dalam kitab Madarijis Su'ud beliau mengatakan, i'lam anna al-i'tina'a bi maulidihi sallallahu alaihi wasallam min a'zamil qurban. Ketahuilah bahwa agungkeun waktu lahirna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta teh gede-gedena taqarrub ka Allah hartina. Jelema nu keur muludan keur eling ka Allah hartina. Jelema nu keur muludan keur ngadeukeutkeun diri ka Allah hartina. Jelema nu keur muludan teh hayang jadi kekasih Gusti Allah. Saya awon berarti muludan teh alus henteu? Bagus apa tidak? Bagus. Sebab apa? Sebab taqarrub ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah. Bahasa muludan teh ibu itu adalah bahasa Tangerang. Mauludan teh asalna tina maulud. Hari maulud teh asal tina walada yalidu wiladatan fahuwa walidun wa dzaka mauludun. Lid la talid maulidun maulidun. Maulud segatna isim maf'ul hartina anu dilahirkeun. Maulid isim saman isim makan hartina waktu lahir atau tempat lahir. Jadi ibu bapak asli bulan nama bulan Rabiul Awal. Sabab dina bulan Rabiul Awal aya sosok hamba Allah nu dilahirkeun adalah makhluk termulia, maka di ngaranan ieu teh ku urang mah bulan Mulud. Acarana we disebutkeun di surah mah muludan. Muludan teh naon? Bingah ku lahirna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, hacana make kudu bunga dipiwarang ku Allah surat Yunus ayat 58. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatih fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Wallahu a'lam bimuradih. Katakanlah engkau Muhammad bahwa dengan karunia Allah, sebab karunia Allah, sebab rahmat Allah, anjeun kudu bararumah. Barungah. Naon maksud karunia jeung rahmat? Saur Ibnu Abbas radhiyallahu anhu tafsirna, kudu bunga urang menang karunia ti Allah berupa ilmu. Kudu bunga urang menang rahmat Allah berupa lahirna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matak muludan mah acarana bubungahan. Teu meunang muludan aya nu nyeri sirah. Teu meunang muludan anu mikir-mikir hutang. Teu meunang muludan aya anu bingung. Kabeh kudu bunga sabab lahirna Kangjeng Nabi Muhammad. Berarti lamun gitu bener salah? Bener. Saya awon. Saya lebih-lebih para sahabat, para ulama banyak mendukung, mendorong terhadap penyelenggaraan Maulid Nabi. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mengatakan, siapa orang yang mau berkorban harta sadirham, duit orang 4.000 kermuludan ikhlas karena Allah niatna, karena rafiqi fil jannah, maka eta jalma jadi batur kami di surga, amin. Saur Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu saha jalma nu ngorbankeun harta kermuludan niatna lillahi ta'ala, eta jalma sarua jeung milu perang Badar jeung perang Hunain. Jelas eta perang melaan agamana Allah, namun maut dina eta saat perang mati syahid ka asupna. Saur Sayyidina Ali karramallahu wajhah saha jalma nu ngagungkeun kana waktu lahirna junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eta jalma moal keluar di alam dunya tegasna maut, angin maut nyanak iman Islam. Berarti muludan saya awon. Lalu bagaimana kiai kalau ada orang mengatakan Maulid Nabi teh eueuh ti dituna, urang tong bimbang. Lamun aya jelema nu nyebutkeun muludan teh eueuh ti dituna, tong ragu-ragu. Kumaha cenah jawabanana? Bisi teu bisa dalil cukup. Bisi cek si itu muludan eueuh ti dituna, jawabna lain eueuh ti dituna, tapi sia can ka ditu. Sia can ka itu. Bagaimana kita punya kawan gak suka muludan? Ya gak usah repot, biarin. Kita punya konsep apa yang disebut dengan fikrah tasamuhiyah. Apa? Pola pikir toleransi. Kita dipelajari oleh ulama konteks berbangsa dan bernegara.
kita semua adalah menerima dasar negara Pancasila. Kenapa? Karena Pancasila maksud dan tujuan isinya mengamalkan Al-Quran, tetapi tidak secara langsung, agar orang yang bukan Islam menerima kepada inti dan nilai-nilai Al-Quran. Sila pertama ketuhanan yang Maha Esa itu adalah diambil dari surat Ikhlas ayat 1 Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad. Yang kedua kemanusiaan yang adil dan beradab surat An-Nisa ayat 135 Bismillahirrahmanirrahim fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Nomor ketilu persatuan Indonesia surat Al-Hujurat ayat 13 Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Maka opat kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan surat Asy-Syura ayat 38 Bismillahirrahmanirrahim wa amruhum syura bainahum. Nomor kalimat keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia surat An-Nahl ayat 80 Bismillahirrahmanirrahim innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. Artinya ulama mengemas bagaimana agar nilai Al-Quran bisa diamalkan dijalankan di Indonesia walaupun namanya bukan Al-Quranil Karim. Jadi kita kemenangan besar bagi negara Indonesia, bukan simbolnya tidak secara langsung, tetapi isinya alhamdulillah kemenangan bagi kita semua. Syariat Islam bisa berjalan, betul. Sahur Imam Syafi'i syariat Islam dapat perkara hiji urusan munakahat, kedua urusan abudiat, katilu urusan muamalat, keempat urusan jinayat. Munakahat di Indonesia alhamdulillah nikah sesuai dengan ajaran Islam dicontoh ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menang tak awewe leuwih ti hiji salaki? Teu menang. Lalaki menang teh leuwih ti hiji pamajikan. Cek ibu teu menang teh. Boleh ibu protes, "Pak, pokona mah teu menang boga pamajikan leuwih ti hiji." Tapi tetap kudu percaya bahwa nu ngamenangkeun lalaki menang ti hiji adalah Al-Qur'an. Nah, Allah teh teu adil, ari lalaki menang opat, ari awewe teu menang opat. Ibu bapak bayangkan, lamun ibu boga salaki opat, anak ibu bapakna saha? Udin, Udung, atawa saha? Lamun ibu boga salaki opat, ibu bapakna saha? Bingung. Tapi lamun lalaki hiji pemajikan anak opat, indungna Ona, indungna Iji, indungna Esa, indungna Komaria, bapakna saha? Nya nanti Onah Udin, nanti Komariah Udin, nanti Ici Udin, nanti itu oke Udin. Nu jadi wali di pihak saha? Awewe bapana atawa aki, nah eta wali mujbir, termasuk adina atawa lanceuk, nah atawa pamana atawa uwa. Nah, di pihak awewe nu berlaku di negara orang. Jadi di pihak lelaki itu bisa kudu keluarga di pihak awewe. Dina nikah aya ijab, aya qabul, aya mas kawin. Mas kawin bade ku emas mangga, bade ku artos mangga, bade ku bumi mangga, inova saporcot nanti deler mangga, bade senal capit mangga, bade ku solawat jika Nabi Adam ke Ibu Hawa mangga, bade ku Quran mangga, bade ku mukena mangga, bade di kontan mangga, bade di anyuk oge teh era mamang sesuai dengan syariat nu dicana ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Di Indonesia urusan al-budiyah mau ngaji berapa jam, mau ngaji berapa kali, boleh tidak? Ibu bapak hadirin sekalian, di negara batur opat suku, opat bahasa, kegiatan malam stop. Karena apa? Terjadi kekacauan. Aja ruang riung datang bom bleduk paeh kabeh. Cing di urang lamun geus aya bom gitu daek ngaji moal. Namanya nu ngancam saha nu ngaji di Masjid Jami Al-Hamid dek di bom bakal datang moal. Abi ge ti Garutnya moal datang atuh. Nek naon kadon paeh ka dieu. Ribu-ribu jauh leres. Ini itu paeh mah. Nah, di batur mah ngeusili bom mesti aman. Di Indonesia alhamdulillah tadi malam saya ngaji naik panggung jam 1, Bu. Turun jam setengah 3. Masih aman. Banyak kegiatan pengajian sampai subuh. Aman-aman saja. Inilah Indonesia. Padahal kita punya 1100 bahasa. Atuh di dieu ka mana teh ka ditu jeung saha sorangan. Ini ke Jawa Timur moal aya bahasa kitu.
teko endi mbak? Teko kono. Katine ngendi? Kati merene. Karo sapa sih mbak? Dewean. Di urang mapan sok wean teh naon? Dewean teh sorangan ibu. Pinah ka Madura, bahasa urang aya teh aya. Bisa apa cong? Beda beun cong. Berempat cong. Sepoloh cong. Cang kapan cong sih? Itu bahasa Madu. Bahasa Madura. Ribuan bahasa Indonesia bisa saling menghargai aman. Alhamdulillah. Ngaji dek unggal poe pek ngaranna Yaumiyah. Ngaji unggal puting pek ngaranna Lailiyah. Ngaji unggal minggu silahkan namanya Usbu'iyah. Ngaji unggal bulan boleh namanya Syahriyah. Ngaji unggal tahun silahkan namanya Hauliyah. Tara ngaji saumur-umur ngaranna Goblogiyah. Kadang terutama kalangan muda-mudi ulah jadi golongan Goblogiyah. Goblok-goblok da jelema nu tara ibu ngaji moal nyari beuteung. Hayu ngaji suku bareuh. Ngaji moal huntu jejadudang. Disukai pameran omat sampur. Hari kana pameran hayang disampur, hari ngaji loba alasan. Inilah Indonesia. Urusan muamalah, jual beli yang dijualkan yang halal. Gak boleh jualan daging babi, gak boleh jualan arak. Kok ada di pasar? Itu oknum, namanya oknum. Jadi alhamdulillah wa syukru ala ni'matillah. Perjuangan guru kita, perjuangan ulama-ulama kita nyampai kepada kita. Mudah-mudahan kita semua tetap bisa bertahan dalam keamanan, kenyamanan, ketenangan, ketentraman. Walaupun kita tidak nampak kaya, nu penting banyak duit. Mending jika loba duit tapi loba hutang, mending jika teu boga duit tapi loba duit. Imah 3 tingkat tapi dek nyangu lieur da teu boga duit. Imah na butut deng-dek tapi boga duit sakarung jeung boga sapi 300, mending mana? Mending imah deng-dek duitna sakarung daripada imah 3 tingkat teu boga duit. Manfaatnya yang kita lihat. Kita didampingi 2 perempuan, sebelah kiri ini perempuan yang sudah tua, sebelah kanan perempuan yang muda. Sebelah kiri ini 60 tahun, sebelah kanan 17 tahun. Beda ya beda. Dari segi apa-apanya sudah beda. Cek di Garut mah kiihna wae geus beda. Awewe nu umur 17 tahun mah pen kiihna teh. Geus 30 tahun boga anak 3 kiihna. Naik 30 tahun koplak. Coca-Cola. Di mana cenah kiai nyaho sok noong, sok noong. Kebenaran lamun kieu bareng di pom bensin. Di pom bensin mah pan teu jauh jarakna lalaki jeung awewe. Nah nya teh cek nu kieu teh ngajeos-jeos. Penasaran, Neng, di mana Neng? Di Cimone, Pak. Oh, di Cimone. Terus sabar hiji putra tos 3. Oh, nu anakna 3 mah ngajeos. Suatu saat itu nu kieu teh koplak. Mari mati mana? Oh, mati Karawaci. Oh, terus sabar hiji mah teh Yuswa tos bade 70 tahun. Oh, 70 tahun mah kitu nya. Da tadi teh kieu teh bareng jeung awewe tapi teu kadenge penasaran. Di mana Neng kawin teh balik dinya. Terus nikah teh acan gadis Pak gitu. Jadi nu gadis mah ukur kitu terang. Lu 60 tahunnya pasti ngenyot atuh. Ngajepret peperepetan. Lu 17 tahun ngabelentrang tik. Tapi lihat manfaatnya. Nu sebelah kiri nu ngenyot ieu istri kita. Nu 17 tahun orang lain. Nu bisa dikeureuh nu mana? Nu ngenyot. Jadi da ieu mah ngenyot ke pamajikan, ngenyot. Jadi pamajikan mah sanajan ngenyot. Keureuh. Ieu mah 17 tahun ngabelentrang ge teu meunang ditoel-toelan. Si ngenyot. Ketika dicium tarangna sarua jeung ngecup Hajar Aswad. Hajar Aswad dina juru Ka'bah, dina juru imah urang. Juru Ka'bah, ari Ka'bah ayana di Karawaci atawa di Mekah. Hayang ka Mekah teu. Boga duit nanti. Yo dedek melu umroh jeung abi tanggal 23 mayarna 28 juta boga duit nanti. Jadi hayang ka Mekah kudu boga duit, tapi lamun hayang boga ganjaran ngecup Hajar Aswad duit teu boga, teu kudu liar si ngenyot keureuh.
Kiai bagaimana tarang pemajikan abdi mah hidung pan Hajar Aswad teh batu hidung jadi tepat. Terima kasih ayangku, tarangmu bagaikan Hajar Aswad. Ulah iya mah geuleuh aing tarang sia juga buol katel. Pamajikan gitu kan bakal ngeunangan moal. Oke itu udah orang gak dicium ku mana tasa dicium ku moning bakalna kitu. Nu mantak wayahna apapun ada harus kita terima. Jadi saya berbicara tentang kemanfaatan. Ulah ningali jirimna wungku tapi manfaatan. Jika irung. Aduh, irung saya mah depe. Tong dipermasalahkeun, nu penting liangan. Dek mancung dek depe aya liangan aman. Urusan fungsi irung sarua wadah korong. Suga nu mancung wadah emas, nu depe wadah korong. Ayo. Depe mah liangan ge ngomong jelas, tapi lamun ayeuna mancung eueuh liangan kumaha eta? Mancung tapi eueuh liangan bisa ngomong jelas mah. Di mana, Jang? Ya udah. Ka mana ya? Ari Ujang teh saha teh ngaran? Memek nu nikmat. Saha? Memek nu nikmat. Ngaran saha? Nya memek nu nikmat. Udah ditanya ngaran. Bisa nulis bisa? Tulis ngaran mana? Ari pek teh ditulis ibu ngaran nama alus Memet Nur Hikmat. Oh. Iya teh ngaran nama Memet Nur Hikmat. Ngan ku sabab Allah liangan jadi Memet Nur Hikmat. Nu matak Allah liangan ge anon depe ge alhamdulillah. Bersyukur lain iman nyalakeun. Si bapa mah tega si teh mancung abdi depe jeung kana nyieunna didedetkeun teuing. Lain tega. Allah mah maha kawasa tingali manfaat. Nah jika ayeuna muludan jelas ageng manfaat leres gitu leres urang teh bungah di piwarang ku Gusti Allah. Abu Lahab paman Kangjeng Nabi eta kafir bolongpotan tasuk Islam yakin dina neraka. Setiap hari Senin diistirahatkeun siksaan Allah, diberhentikan siksaan Allah. Masalah nanaon bunga waktu lahirna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata ketika kita punya tetangga nggak suka maulid Nabi, ibu-ibu bapak-bapak di daerah Cimone nu maot sok tahlil, nu maot sok tahlil, osok di tahlilan osok lanjutkan lanjut. Pasti ada orang naon upaya dikiriman Fatihah ada moal nepi, jawab nepi, moal nepi, nepi. Mana buktina nepi? Terbalik deui. Ayo Fatihah nu dikirimkan balik deui teu? Teu balik deui berarti nepi. Bener teh? Urusan mana dalil bagian kiai tama urang mah jelema teu pati ngarti geus kudu kitu ngalawan anu kitu mah. Tapi ketika boga tatangga tara tahlil urang teu kudu ngarasa bener solangan tong ego indung sia teu ditahlilan moal ka surga ceuk teh bae surga malin waki sia nu matakeun bae masing-masing. Tapi lamun aya jelema tara muludan tara tahlil tuluy ngahina kana muludan ngahina kana tahlil nu kitu mah tong diantep sabab eta ngahina agama usap beungeutna bisi nyuruntul gendir bogendulna hudang kene bawa sirahna bisi hudang tadi hudang kene sirah modal mau siap tak mulai memuludan teh musyrik oh kitu nya dek eureun atuh ziarah kubur teh tahlil teh musyrik oh kitu nya atuh dek eureun modal wis teh sakalian. Ini pekerjaan mulia. Hari ini banyak orang terbalik, nu mulia disebut hina, nu hina disebut mulia. Kita selaku kader ahli sunnah wal jamaah, pecinta Rasul, pecinta Nabi, barang tentu
mengikuti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sadar yang menyampaikan aturan Allah dan Rasulnya adalah para ulama. Kita mencintai ulama, kita ikut terhadap para ulama. Maka ulama yang membimbing kita maulid Nabi, upaya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ayo anak cucu buyut mau jangan bareng udah terus sampai hari kiamat pertahan. Kita punya anak perempuan, kalau ada yang ngelamar jangan dulu ditanya berapa calon menantu itu gajinya berapa, jangan. Hal itu kecil. Kamu mau anak saya, hei calon menantu, apa sama akidahmu? Sama mak saya, aku Islam, abg Islam, aing Islam ahlussunnah wal jamaah, sarua ahlussunnah wal jamaah. Bapak mau ujang ahlussunnah wal jamaah nu sok kunut, abg sok kunut pak, abi mah teu salat ge kunut. Salat ge kunut sih. Bener sok kunut, bener baca doa kunut. Allahumma laka sumtu wa nyambung teu. Teteh malin doa kunut doa dek buka puasa ada kunut. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman. Terus ada Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin waqfina wa iyyahum syarra masaibid dunya wadina. Daripada engke urang jeung minantu takur, daripada urang jeung incu takur, maka neangan minantu teh ulah asal-asalan kasep jeung loba duit. Nomor hiji kudu agama. Nu saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ternyata rumah tangga bahagia modalna lain kudu duit, rumah tangga bahagia modalna lain kudu kubogoh, rumah tangga bahagia modalna lain kudu salaki pemajikan dekat atau jauh, tapi rumah tangga bahagia modalna menang pertolongan Allah. Carilah pertolongan Allah dalam nikah. Siapa yang akan ditolong oleh Allah? An-nakih alladzi yuridul afaf. Manusia yang akan mendapatkan pertolongan Allah yang nikahnya punya maksud dan tujuan menghindar dari maksiat, melaksanakan perintah Allah, menjalankan sunnah Rasul, harapan punya anak soleh, ingin memanfaatkan ilmu, meningkatkan nilai ibadah. Itu semua sudah dicontohkan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham ibu? Hati-hati. Hari ini sedikit-sedikit ziarah kubur itu musyrik, tahlil itu musyrik. Kamu tahu nggak musyrik? Nah kalau begini, mauludan itu kalau di kitab bid'ah, kita jangan dulu marah. Bid'ah itu pekerjaan yang tidak dicontohkan oleh baginda Nabi besar Muhammad. Pelaksanaannya. Adapun hakikat mauludan ada contoh. Rasulullah saum setiap dinten Senin. Ketika ditaros ya Rasulullah salira saum dinten Senin naon maksudna? Eta poe kelahiran kami. Jadi anjeunna nama muludan teh saminggu sakali, urang mah ukur satahun sakali. Adapun pelaksanaannya bid'ah kita terima karena tidak pernah dicontohkan oleh baginda Nabi. Pengajian ada bunga tapi eueuh kemangan teh. Aya ketang hijina. Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada speaker enggak? Ini bid'ah. Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada HP enggak? Ini bid'ah. Zaman Rasulullah ada mobil enggak? Ini bid'ah. Pertanyaannya, apa semua bid'ah jelek? Tidak. Ma ra'ahul muslimuna hasanan fahuwa 'indallahi hasanun. Wa ma ra'ahul muslimuna qabihan fahuwa 'indallahi qabihun. Jika sesuatu dipandang dan dilihat oleh ulama itu bagus, Allah akan memandang terhadap sesuatu tersebut adalah bagus. Dan ketika ulama memandang itu adalah jelek, Allah pun akan memandang jelek. Ulama memperbolehkan, silahkan kamu merayakan maulid Nabi pakai panggung, silahkan kembang-kembang bunga-bunga yang indah bawa ke panggung, itu menjadi indah, manfaatnya gede. Ibu-ibu bapak-bapak bosan ningali kiai nya tingali kemang. Ulah ieu mah bosan ningali kiai balik banyak kiai jauh-jauh can balik ari eceung geus baralik. Eta cek abdi jig sia balik teh lah yang rengkod mah. Yang dihakan seku tetelo gitu. Nu mata anggeuskeun heula sanajan tunuh jeung capek. Urang Karawaci, urang Cimeneng resepna nu panjang teu asup atau nu ponok asup. Panjang asup mah tur
panjang teu asup ngaji teh 3 jam 4 jam tapi barho geus bubar. Oh ngaji sajam setengah tapi mantap beres ngaji nya nya tong loba teuing na bisi ngagerebeg cek ajengan ti Garut era tos teh pasea parebut dahareun era sote pasea parebut awewe era sote pasea parebut warisan tapi lamun aya jelema ngahina kana muludan ngahina kana tahlil bawa huluna jejak siap. Sebab itu jelas menghina terhadap agama. Melaang agama ulah ukur harta tanaga kudu jeung nyawa siap sapaeana. Siap. Pae ayeuna siap. Ulah waka. Terutama ini adalah sebagai pemuda harapan bangsa. Maju mundurna daerah urang tergantung pemuda. Pemuda berakhlakul karimah pasti hebat. Pemuda teler pasti liar. Pemuda geblek pasti kurang ajar. Maka pemuda sangat diharapkan sikap. Pemuda sholat siap. Pemuda ngaji hayu, pemuda kerja bakti hayu, pemuda nguburkeun maut siap, pemuda dikuburkeun heula. Ulah siap-siap can paeh mah. Ieu mah pemuda salat hoream, pemuda azan teu apal, pemuda qomat poho deui, kerja bakti itu dahareun mana. Lamun dieusian ku pemuda nu kitu negara bakal pemuda nu kitu cenah panjang umur cenah tereh paeh. Sabab aya ge kalah riuh. Ibu komo ayeuna kena ku gaul bebas ya Allah buuk dirancung ceuli di bolongan diganjel ku senal capit baju curat coret celana curat coret lempang teler ke Malaysia bari nyimeng naudzubillahi min begitu sunah panjang umur sunah tareh modal insyaallah lingkungan orang bakal bersih sabab barokah muludan. Pemuda siap bekerja, pemudi siap bekerja, remaja-remaji siap bekerja menyelenggarakan kegiatan ini dengan dukungan orang tua para sepuh. Alhamdulillah, mudah-mudahan sing barokah, amin ya robbal alamin. Oh iya, lanjutkan. Teu capek? Ya sampai capek. Atur nuhun. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, ketika zaman sudah semakin rusak maka ada ulama yang mengatakan peringatan maulid nabi bukan lagi adalah sunat tapi merupakan satu kewajiban. Kembali deh tadi bisi hilap deh. Jadi bisi anu nyebutkeun bid'ah mah teu naon tapi bid'ahna bid'ah nu sae. Pidato nganggo sapikeun ya bid'ah tapi sae. Leres? Coba lamun tadi sapikeran abdi nyarios kira-kira bakal kuateun sajam setengah moal. Ibu-ibu bapak kurang teh ayeuna setengah jam ge pae. Sok sim guring geus atuh aing teh cekek sekalian. Nganggo sapikeun teu kudu bebergeg teu. Teuing 2 jam insya. Nu penting ibu bapana siap. Ibu bapak hadirin sadaya, ini bid'ah tapi manfaat. Panitia kiai sudah di mana? Sudah di jalan. Di jalan mana kiai? Mana we da lega. Bade ka mana? Bade ka dinya. Jadi saya jam 8 can datang ge daya nu kieu alhamdulillah reug-reug beres. Coba lamun ayeuna jam 8 can datang padahal ngomong magrib dek di dieu karena saya teu kadengeun. Ya telah jam 10 can datang dibubarkeun sieun datang dibubarkeun sieun teu datang bingung teu manfaat. Yang enggak boleh itu kalau HP dipakai seling. Enggak boleh. Aya teu awewe boga salaki beger deui ka lalaki nu sajen. Aya teu lalaki boga pamajikan beger deui ka nu sajen. Keun wae. Hari geus mah teu keun wae kumaha da geus. Dari detik ini berhenti, stop yang namanya selingkuh. Ruksak awak, ruksak kulawarga, ruksak lingkungan, ruksak turunan, ruksak agama. Bisi aya sok selingkuh doakeun sing cagor insaf jadi jelema nu panjang umur barokah amin. Tapi lamun aya jelema nu sok selingkuh teu hayang cagor teu dek eureun tina perselingkuhanana barokahna ieu ngaji doakeun si eta sing tereh malalon modar. Setuju? Nu teu dek insaf. Sok pokona mah lamun osok selingkuh balik ti dieu teu insaf modar sia isuk. Tapi lamun osok selingkuh
ayeuna dek cager aing mah. Mudah-mudahan sing panjang umur barokah maut na husnul khotimah. Kiai saya mah hanya pakai SMS, haram namanya pacaran walaupun pakai SMS. Saya mah hanya telepon-teleponan, haram walaupun hanya telepon-teleponan, enggak ketemu juga. Kenapa sih enggak ketemu, enggak bertemu, haram? Kata-kata menggugah syahwat da bobogohan mah moal aya anu kasar. Assalamualaikum cager sia. Waalaikumsalam. Keur di mana eta sia? Aing keur digogobrok, keur naon, keur ngahulang da inget ke sia. Ingat dua puting tak bisa molor, ingat we ke sia. Hayu atuh urang papanggih, hayu di mana ku sia. Aya teh babogohan kitu. Walah. Pasti pacar. Assalamualaikum, apa kabar sih Yang? Baik-baik bebek. Yang apa sih beb? Aku semalam gak bisa tidur ingat padamu. Yang sama aku juga. Nges gitu menges. Papanggih di jalan teh. Lalaki jeung awewe paduduaan katiluna pasti setan. Kalau ini dipakai untuk selingkuh jelas bid'ah dolalah nyilaka. Termasuk sapikeun. Lamun sapikeun dipakai nyarekan jelema haram. Ngawibirang batur haram. Pengumuman ke keluarga besar Masjid Al-Hamid, Masjid Uninga, ibu-ibu anu namina Ceu Imas eta gaduh sametan ka abdi 10 juta tos 2 tahun ditagih teu mayar kalah nyiduhan. Kumargi sakitu upami Ceu Imas namut ulah dipasihan supados manehanana kapokeun. Sakitu nu kapihatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta naon maksudna? Ngawiwirang ibu Imas. Halal apa haram? Haram. Itu namanya bid'ah dolalah. Maulid Nabi kalau penyelenggaraannya tidak dengan pengajian, kata Syekh Nawawi radhiyallahu an, kamu mau memperingati Maulid Nabi, kamu mencintai Nabi, kamu mau menghargai peringatan terhadap lahirnya Nabi, boleh pilih. Wadzalika yahsulu bi it'amit ta'am wa qiraatil Qur'an wa dzikril qasaidin nabawiyah. Kamu mauludan bisa dengan cara membaca Quran, kamu mauludan bisa dengan sedekah tuangan, kamu mauludan bisa dengan membaca qasidah nabawiyah atau membaca barzang boleh. Adakah Maulid Nabi, peringatan Maulid Nabi isinya dengan goyang dompet? Apa ada? Tidak ada. Hiburan pun qasidah, hiburan pun marawis. Di situ lantunan-lantunan sholawat mengetuk kita mencintai baginda Nabi besar Muhammad. Kalau peringatan Maulid Nabi dengan goyang dompet, dengan dangdut juga nggak boleh. Kenapa? Karena itu tidak sesuai dengan inti Maulid Nabi. Ternyata mulu dan teh syukuran. Kalau dangdut syukuran apa hiburan? Hiburan. Penyanyi dangdut kan ya bajunya merecet, celananya merecet, keciri cenebok sagede mangkok. Pasti mualah ya penyanyi dangdut nyanyi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi bade nyanyi bismillahirrahmanirrahim. Yang digoyang yang dangdut. Mangga sareng sadayana mangga. Aja nu kitu moal. Maraya. Pasti penyanyi dangdut mah tuh. Darona ka. Yang digoyang dihanap eling karena paeh tuh eling ke Gusti Allah moal jelas nu kitu mah jelas maksiat eta mah bid'ah dolalah nu kitu nu nyilaka. Insyaallah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena intinya adalah kita bergembira dengan lahirnya baginda Nabi. Kita semua bersyukur dengan kelahiran baginda Nabi. Kita semua bermaksud dan bertujuan ingin mengikuti akhlaknya baginda Nabi. Maka isinya pun adalah sesuai dengan anjuran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah dicontohkan oleh para ulama, para guru-guru kita. Semoga semakin bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Seiring dengan banyaknya umat Islam yang masih memakai kedok Islam tapi bertentangan dengan Islam, maka Syekh Mubashir At-Tarazi mengatakan, "I'lam anna al-ihtifala bi dzikril maulidin nabawiyyi syarifi asba'a wajiban asasiyan limuwajahati mastujida minal ihtifalati dharrah fi hadhil ayyam." Ketahuilah
kanyahokeun ku aranjeun kabeh yen ngayakeun hiji acara dina eta acara nyebut-nyebut tentang akhlakna Kangjeng Nabi Muhammad dina eta acara nyebut-nyebut tentang perjalanan perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad dina eta acara nyebut-nyebut tentang kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad. Ker kiwari ker ayeuna zaman sekarang bukan hanya dipandang bagus lain ukur sunat tapi wajiban asasian kewajiban yang sangat mendasar. Kenapa? Karena banyak umat Islam nu prilakuna tidak cocok dengan ajaran ibu bapak urang we tong kabatur ngaji osok salat osok puasa osok ngomongkeun batur oge osok salat osok ngaji osok puasa osok baeud manyun ka salaki oge osok salat osok puasa osok ngaji osok nemong-nemong buuk mun kaluar ti imah oge osok. Jadi kesimpulanana masih kene sagala osok lamun hayang apa nu kitu ngaranna nu gelo naon nu gelo teh gila, ari gila teh gelo, ari gelo teh gila, koslet, gering, udur ngagejeling, ningis. Nah, cara sebutkan gelo, selang-seling, kadang bener, kadang salah, kadang bener. Nu kitu ngaranna selang-seling, selang-seling jelema gelo. Gak mau saya kiai dibilang gelo, berhenti pekerjaanmu yang jelek, berhenti akhlakmu yang jelek. Perbaiki sikap dan perilaku kita kapanpun dimanapun dalam keadaan apapun kita harus senantiasa memperbaiki diri sesuai akhlak baginda Nabi besar Muhammad. Dia melamun keur loba duit ngaji getol salat lohor ke jam 10 amun keur loba duit ka mitoha senyum ka salaki senyum ka tetangga senyum ka ucing oge senyum datang teu boga duit beberah ka ucing ka salaki ge monyong ka mitoha baeud aya nu kitu aya karena itu penting sekali peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua Islam sudah, tetapi keislaman kita belum sempurna. Dengan memperingati Maulid Nabi, sempurnakan keislaman kita dengan 4 hal. Berapa? Sempurnakan keislaman kita dengan 4 hal. Berapa? 4. Hiji as-sidqu, 2 asyukru, 3 al-haya, 4 husnul khuluq. Hiji as-sidqu, 2 asyukru, 3 al-haya, 4 husnul khuluq. Hiji as-sidqu, 4 husnul khuluq, 3 al-haya, 2 asyukru. Hiji as-sidqu, 4 husnul khuluq, 3 al-haya, 2 asyukru, 2 asyukru, 3 al-haya. Hiji as-sidqu, 4 husnul khuluq, 4 husnul khuluq, 4 husnul khuluq. Hiji as-sidqu, 2 asyukru, 3 al-haya, 4 husnul khuluq. Aya 4 perkara Islam urang sampurna. Bila Islam geus sampurna maka yakin bakal sae saur Allah, bakal sae jeung papada manu. Kadang-kadang ngaji getol, salat getol, kata tangga bulang beleng, tatangga meuli lomari nyeri sirah, tatangga meuli kursi seueur botong, tatangga meuli motor panas tiris lilinion, tatangga meuli mobil deng-deng, tatangga nyeun imah gede modar. Apa itu sempurna keislamannya? Belum. Aya deui kata tangga alus, aya nu gering di lomok, aya nu nginjem ceuk naon tulungan nginjem beas 2 kilo tong nginjem sakintal bawa boga maneh minyakna teu gaduh tah 10 liter pake. Aya keur dengan sangu enggak punya 1 juta tak bawa. Katelna boga ayangan totos nu euceu anyar pake. Kompor gasna boga teu gaduh pek bawa. Maneh geus boga imah can teu acan pake nu euceu. Hebat. Hebat. Aja nu kitu aya.
Mudah-mudahan sing benghar bari hararebat, amin. Ulah, ya alhamdulillah saya mah untuk bulan ini usaha lagi bagus. Kemarin hanya dapat 10 juta, sekarang udah dapat 20 juta. Tulungan teteh nginjem 2 juta we keur modal mun kamari mah. Sok anu gitu ya. Hari ngomong 10 juta lamun diinjeman mun kamari mah. Tegasna moal merek mah moal merek loba alasan. Tidak bisa begitu. 4 hal yang menjadikan kesempurnaan Islam seseorang. Hiji asidku artinya benar jujur. Kapanpun dimanapun, cager, gering, sibuk, salse, boga duit, nyaba, diimah, tetap waktu ibadah mah ibadah. Kita butuh duit ente, butuh duit keur gampang keur hese tong nyeri hate da di Garut ge sarua keur hese mata kabdi jauh-jauh ka dieu teh dek naon atuh dek neangan barokah duit mana ya ngaji neangan duit ngaji mah neangan barokah lamun neangan barokah insyaallah bakal menang barokah duit hari ibu ningali beungeut abi beungeut pi duit kumaha teh cilaka ajengan banget pi duit mah tuh. Dengar, kalau ada kiai atau mau balik pidato karena amplop itu namanya mau balik goblok itu. Mau balik belagu ke tangarana. Lamun pidato karena amplop, tapi lamun aya nu ngonang mau balik teu amplop, leuwih belagu si eta. Itu ngomong. Mata ngaji mah ngaji, balik di ongkosan syukur, henteu piraku teu boga pikiran. Kabeh butuh duit, tapi lamun aya jelema mere duit ka urang 100 juta ngan kudu keluar tina agama Islam diterima moal. 300 juta kudu keluar tina akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah diterima moal. 500 juta kudu berpisah jeung ulama, eureun tahlil, eureun meraba, eureun muludan, eureun kudu diterima moal. Atuh moal dengekeun heula pan butuh duit. Gede 500 juta, pikir heula moal we mah. 500 juta tapi kudu anti muludan, kudu anti rajaban diterima moal. 1 miliar ta unggal hulu tapi kudu anti muludan, anti rajaban, anti tahlil, anti meraba, anti kudu diterima moal. 1 miliar diterima moal. Montong dek saha nu merekna. Pagawe nu merekna moal. Sekolot tina ayana getong haripet kuturoyan sun inget tujuan hirup urang lain hayang loba duit, tujuan hirup urang lain hayang tibra sare gaya make, tujuan hirup urang lain hayang dihargaan ku jelema, tapi tujuan hirup urang hayang menang ridona Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga-moga sadayana kangge ridona Allah, amin. Ibu bapak hadirin saraya, Allah nyadiakeun tempat engke di akhirat nu abadi nu pinuh ku kanikmatan namina surgana Allah. Surgana Allah lain keur tukang salat, lain keur tukang puasa, lain keur dulur pangkat loba duit, tapi keur jalma nu meunang ridona Gusti Allah. Saur Syekh Nawawi radhiyallahu an, namun anjeun hayang jadi ahli surga teangan ridona Allah, anjeun hayang menang ridho Allah modalna 3 perkara. Hiji tobat, 2 hasanat, 3 syafaat. Hiji tobat, 2 hasanat, 3 syafaat. Hiji tobat, 2 hasanat, 3 syafaat. Tobat artina bersihkeun dosa leutik, dosa gede kudu ditobat. Tah kadua geus teu boga dosa kudu loba kaalusan babacaan sing alus, ngomong sing alus. Aya batu di jalan bisi kasandung piceun eta kaalusan, aya beling, aya kaca di jalan bisi ngerusak eta kaalusan. Tapi lamun hayang apal pang alus-alusna kaalusan tolab ilmu, pang alus-alusna kaalusan adalah ngaji. Naon sabab? Salat pangheulana ditanya ku Allah jaga dina poe kiamat, lamun teu jaga ilmuna sah moal. Haji mayar 35 juta teu jaga ilmuna sah moal. Zakat miliaran teu jaga ilmuna sah moal. Ibu bapak perhatikan, Syekh Burhanuddin berkata dalam kitab hidayahnya, fasadun kabirun alimun mutahattikun, keruksakan besar. Orang alim, orang ngerti tapi tengah ngamalkeun kana ilmu. Nah, ilmuna loba, salat mah osok, ngaji mah osok, nganaong nu mani ge osok. Ilmuna loba, salat osok, ngaji osok, ngomongkeun batur oge osok. Salat osok, ngaji osok, duitna loba, ka Mekah mah teu hayang init lebar keur mayar nu kitu adalah ruksak.
Wa akbaru minhu jahilun mutanassikun. Ada kerusakan yang lebih besar daripada itu. Jelema ibadah, salat, ngaji, puasa teu jeung ilmuna alias jelema bodoh. Ayo perhatikan salatna jelema anu teu ngaraji. Sok perhatikan di masjid-masjid. Kan urang teh salat mestinya salat itu tidak terlalu lebar, tidak terlalu sempit. Tidak boleh salat begini. Tidak boleh salat begini, tidak boleh. Ada sholat, ada silat. Kalau mau silat memang begini. Gitu. Nggak boleh mau silat. Tapi sholat itu tidak terlalu lebar, tidak terlalu sempit. Ya begini. Menghadap kiblat. Takbiratul ihram sunat diangkat. Allah di sini bukan di sini. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Allahu akbar. Ini dengan ini lurus, dengan begini. Sami Allahu liman hamidah. Begitu itu sunat. Jangan salat lah. Sholat zuhur setengah 2 atau jam 2 dipakai ngaji itu lebih baik daripada sholat zuhur setengah 1 meninggalkan ngaji. Artinya lagi ngaji zuhur lanjutkan dulu ngajinya. Lema beda ngetepan heula jika nu halus pelagum sia tengarana. Ngaji selesaikan dulu, jangan ditinggalkan. Kalau lagi gaplek, lagi mancing, ada azan sholat dulu. Enggak sholat, lain gaplek doi. Ngesolat wirid dan gaplek doi. Kalau lagi ngaji belum selesai, lanjutkan dulu. Biar sholat agak kesini nggak apa-apa karena tidak ada yang lebih baik daripada thalab ilm. Makanya kata Sayyidina Ali karramallahu wajah, man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi. Siapa orang cari ilmu surga bagiannya, amin. Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi. Siapa orang mencari maksiat neraka bagiannya, na'udzubillahi min dzalik. Nomor 3, jangan terlalu malam. Apa yang menjadi modal utama untuk mendapatkan ridha Allah? Kata Syekh Nawawi radhiyallahu an adalah syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Untuk siapa syafaat Rasul? Kata Rasul, aku akan mempercepat memberikan syafaat kepada ibu-ibu yang banyak melahirkan dan ikhlas waktu melahirkannya. Ari ngajuru nyeri teu? Nyeri aya urang dia nu ngajuru seserian. Teu aya. Lamun aya nu ngajuru seserian resep atawa sieun. Sieun nu ngajuru maka beh nyengir nyeri naon sababna 40 urat anu pegat. Nah loba-loba tinu pegat sabab nu asup biasa kur 7 os nu bijil 4 kilo. Jadi we parargan. Pasti yang melahirkan sakit. Tong aneh nu matak nu ngajuru. Aduh. Aneh. Makanya kalau ada orang melahirkan karena Allah walaupun sakit nggak bakalan alah iya teh gara-gara sia kasalaki teh mah. Jadi walaupun sakit pasti boleh kiai boleh walaupun wala maksudnya malah haula wala karena sakit jadi walau nggak apa-apa namanya juga kerengaheun ujun masa iya lagi melahirkan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim cek bidan Aisyah teh ngajuru dek nu matak bari babaraga mah teu naon. Nah, perempuan banyak melahirkan, ikhlas melahirkannya, tetap meminta dan memohon kepada Allah, ingin punya anak yang salihah, perempuan itu akan mendapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk siapa lagi?
Kata Rasulullah, man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Siapa orang mengagungkan waktu lahir kami, akan ada syafaat nanti di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Jadi ibu tidak tidur satu malam, ayo nanti nggak setengah satu kurang sajam. Biasana wayah kieu teh keur mujeuhna enak. Eta ngadah dil suruput bantal geus teu mangrupa, aya gambar Kalimantan, aya gambar Sulawesi. Mimpi jeung mimpi dibeberik jurig sagarupa. Ayeuna masih keneh nyengir jeung simkuring alhamdulillah. Moal rugi sabab urang teh dek milari syafaat baginda Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sing karengeng sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kahartos ibu kahartos. Saur Syekh Al-Imamu Sirri As-Saqati, man qasada maudhi'an yuqra'u fihi maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqad u'tiya raudatan fil jannah. Sahajal manurja ka di tempat dina eta tempat keur dan maka eta jalma bakal menang taman surga. Amin. Nah, hacenanya taman surga teh geuningan babari, toh kan nyebut babari. Ada apa pada muludan kok mendapatkan taman surga? Li'annahu ma qasada dzalikal maudi' illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Karena tepati-pati jelema usum sare teu sare, tiris oge maksakeun, hareudang ge maksakeun, hoream ge maksakeun, lapar ge maksakeun, tigarut jauh-jauh ge maksakeun. Karena apa? Karena betul-betul tertanam rasa cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad. Ini pentingnya mulan cinta, ada CIN. Itu pengajiannya meriah, mau baliknya jauh. Bahkan tahun depan mau orang cobaan ngonang di jero kubur. Waduh, ini luar biasa. Korinya ada kori internasional. Mudah-mudahan manfaat dan barokah. Tapi yang terpenting bukan karena banyak orang, bukan karena di panggung ada apa namanya ini bunga, tetapi yang terpenting ada cinta. Ada cinta kepada siapa? Baginda Nabi besar Muhammad. Semua ini berharga. Ini berharga. Ini tulisan berharga. Ini berharga. Kamu lamun dikana mobilkeun ke Garut. Ini semua berharga karena ada cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad. Yang bahasa Arabnya adalah mahabbah. Mahabbah itu ada tiga. Satu mahabbah bil mawaddah, cinta karena bogoh. Kasaha eta ajengan kakak bogoh. Menang boga kabogoh, menang eta tandana normal. Kumaha cenah abdi mah bogohna ka eme kumaha sia. Nu teu menang teh bogo. Apapun alasan itu adalah tidak Yang kedua mahabbah birrahmah, cinta karenanya kasaha ka anak. Ibu nengan duit capek tadi dahar belaan indung mah dahar jeung uyah, mamah nah tuang jeung uyah karena biaya manehkeun we mamah mah dahar jeung uyah ke pangset. Nu penting maneh bisa ngaji, bisa sekolah, mah sepatu bolong meuli, mah kantong soeh kaput, mah seragam geus leutik meuli, habis uang keur ngabiayaan anak karena bogoh karenanya ka anak mah karenanya si anak ningali indung bapak gering, sakit parah, bingung. Ya Allah, ibuku sakit, gak punya duit untuk berobat. Bingung, aing tengah gadekeun masjid, pi omongan. Ngejual mobil batur, moal payung. Nginjem merah nagi, anu mayar teh kungsi nginjemkeun. Bingung, cing bingung na mikir indung bapak bogoh atawanya. Ya, itu mahabbah birrahmah. Nu katilu mahabbah bitta'ah, cinta karena taat. Ini yang dimaksud dengan Maulid Nabi. Kita cinta kepada Nabi maksudnya apa? Mencintai dengan mau mengikuti akhlaknya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya tantangan dan PR kita semua, buktikan cinta kita kepada baginda Nabi
dengan berbagai macam cara. Syekh Al-Qadhi Iyad mengatakan, kalau kau mencintai Nabi, buktikan kecintaanmu kepada Nabi dengan mau melakukan pekerjaan sunat. Bohong mengatakan cinta kepada Nabi kalau tidak mau mengerjakan pekerjaan sunat. Jadi sholat ulah ukur wajib jeung sunatna, puasa ulah ukur wajib jeung sunatna, zakat ulah ukur wajib jeung sunatna, haji ulah ukur wajib jeung sunatna. Ayo, suka melakukan sunat berarti pasti akan disiplin melakukan kegiatan atau pekerjaan wajib. Kalau orang tidak pernah melakukan sunat, lama-kelamaan tidak akan mau melaksanakan kegiatan wajib. Kalau sudah meninggalkan wajib, maka itu adalah jelas jadi temannya setan. Maka Rasulullah mengatakan, la yatimul imanu illa bitamamil faraidi was sunan. Tidak akan sempurna keimanan seseorang angin atau kecuali dengan pekerjaan fardu dan sunat. Maka saya katakan tadi di awal, ayo kita hidup di zaman edan, tapi bagaimana kita tidak terbawa edan. Kita hidup di zaman liar, kurang teka jadi jelema anu liar, moal edan moal liar, moal kabawa ngaco ku jelema-jelema anu ngaco, jelema nu baroga iman anu kuat. Selamatkan diri ku memperkuat keimanan. Carana pagawean fardu dipigawe, sunatna dikereuyeun. Maka dengan adanya peringatan Maulid Nabi, bagaimana kita semua iman menjadi kuat dengan mau melaksanakan dan meniru, mencontoh akhlaknya Nabi Muhammad. Pekerjaan Nabi itu namanya pekerjaan sunat. Arba'un min sunatil mursalin, 4 hal sunat pekerjaan para rasul. Di antaranya adalah siwak, nyusur, pakai wangi-wangi, motong kuku, dan nikah. Betul tadi kata ketua DKM, sunat Nabi itu bukan hanya nikah, nikah. Bukan hanya itu, tapi pekerjaan-pekerjaan yang dikerjakan oleh Nabi itu namanya sunat, termasuk memperingati maulidnya dengan cara saum setiap hari Senin, puasa Senin Kamis itu adalah sunat. Maka Rasulullah mengatakan, hei umatku, siapa yang ingin derajatnya ditinggikan oleh Allah, siapa yang ingin martabatnya hebat di hadapan Allah, 3 hal harus kau lakukan. 1, ifsya'us salam, sebarkan salam kepada sesama muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apalagi ibu-ibu, bapak-bapak menyampaikan salam kepada ulama. Wassalamuka 'alal alim khairum min ibadati alfi sanatin. Salam kepada orang ngerti, salam kepada ulama, ilmunya dipakai takut oleh Allah, betul-betul takut tidak mendapatkan ridho Allah, itu adalah ulama. Salam kepada ulama, nilainya lebih baik daripada ibadah 1000 tahun. Berapa tahun? 1000 tahun. 1000 tahun desa baraha? 1000 tahun. Salam kepada ulama lebih utama daripada ibadah 1000 tahun. Salam bayar enggak? Capek enggak? Sulit enggak? Barangkali ada orang sini, kenapa ini sakit parah kok sampai dirawat? Ini gara-gara baca salam. Pekerjaan mudah, tapi pahalanya sampai lebih utama daripada ibadah 1000 tahun. Kenapa? Sebab jelema moal maca salam ngaduakeun ka ulama, angin cinta ka ulama. Ibu bapak, anjing ashabul kahfi itu anjing najis mughalladhah, haram dagingna, bisa jadi ahli surga sebab cinta ka ulama, ngajaga ulama. Eta teh anjing, tahu anjing? Anjing tahu? Tarau anjing? Anjing bisa ke surga, apalagi manusia, makhluk paling mulia. Jadi kita cinta ulama, insya Allah akan beserta ulama nanti, amin. Imam Syafi'i mengatakan, man jamma'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, siapa orang yang mau mengumpulkan saudara-saudaranya lalu dalam kumpulan mengadakan peringatan maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hayya lahum ta'aman, lalu mengadakan makanan-makanan, ada makanannya ada, wa amila ihsanan, mengamalkan satu pekerjaan yang baik, baca Quran, baca salawat, ceramah keagamaan, lantunan-lantunan kalam ilahi dan lain sebagainya, ba'athahullahu yaumal qiyamati ma'as siddiqin. Nanti orang tersebut di hari kiamat akan dibangkitkan beserta orang-orang yang benar semua, amin. Wasyuhada'i wassalihin, akan dibangunkan beserta orang-orang yang mati syahid dan orang-orang salih, amin.
wa yakunu fi jannatin na'im. Tempatnya orang tersebut adalah surga Allah yang penuh dengan kenikmatan-kenikmatan. Allahumma amin. Jadi dibulak-balik yakin beruntung. Nah, sabab naul sabab urang cinta ka ulama sasarengan jeung para ulama. Tebarkan salam akan naik derajat di hadapan Allah. Yang kedua, it'amut ta'am. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, ketika kita diberi rezeki oleh Allah syukuri. Ayo makan untuk ibadah. Ayo sisanya lihat fakir miskin. Ayo sisanya lihat yatim. Ayo sisanya lihat jompo. Jangan sudah kenyang dipaksakan atau disimpan daripada diberikan kalah hasil. Aya nu kitu aya. Mubadir eta pagawean setan. Orang akan diangkat derajat oleh Allah mulia dunia akhirat ketika peduli kepada sesama manusia, terutama memberikan orang lapar. Terutama Bapak hadirin sekalian, bagian daripada evaluasi bahwa PR kita bersama, banyak umat Islam pindah agama jadi Kristen, jadi Hindu, jadi Buddha. Masalahnya apa? Bukan karena belajar ilmu Kristen, bukan karena belajar kitab suci yang agama yang lain, tetapi masalahnya adalah kebanyakan perut. Orang miskin mau makan sama kawannya tidak diperhatikan, datang agama lain memperhatikan itu, akhirnya pindah ikut agama yang ngasih makan. Maka Rasul memberikan peringatan, kadal fakru ayyakuna kufran. Manusia fakir itu sangat mendekati kepada kekufuran. Maka Rasul mengatakan, aku bangga umatku berkecukupan. Artinya silahkan umat Islam mencari duit yang sebanyak-banyaknya, tetapi duit itu bukan untuk kesombongan, bukan untuk paya-paya dan hura-hura, tetapi adalah semata-mata untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak uang tapi tidak tinggal ibadah, lebih-lebih uang habis digunakan untuk kepentingan agama. Maka Rasulullah mengatakan, fahadza bi afdalil manazil. Itu adalah sebaik-baik pangkat, itu adalah sebaik-baik tingkatan, itu adalah sebaik-baik derajat, itu adalah sebaik-baik tempat. Karena apa? Karena ditipan harta semuanya digunakan untuk beribadah. Mudah-mudahan sing balalenghar bari bararager, seueur artosna bari barokah, tegasna getol ibadah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Paham? Nomor katilu hayang naik derajat geus bager kata tangga qiyamul lail, hudang peuting salat tahajud. Osok hudang peuting tara naon tahajud atawa kieu. Alhamdulillah geus 12 tahun abdi mah istiqomah moal peuting ge hudang naon kieu. Maksud teh hudang peuting teh tahajud. Tuh kieu mah sok sanajannya lumayan daripada ngompol mah. Tapi lebih baiknya bangun malam salat tahajud. Lebih-lebih kata Imam Syafi'i, siapa orang yang hidupnya ingin barokah, semakin tua semakin baik amalnya, semakin tua semakin banyak kebaikannya. 4 hal yang harus dilakukan. 1. Qiyamul lail, hudang peuting salat tahajud. 2. Kathratul istighfar bil ashar, waktu sahur loba maca astagfirullahalazim. 3. Wa ta'ahud bis sedekah, boga milik rezeki kudu daek sedekah. Tinggal itu yatim bereun, tinggal itu jompo bereun, tinggal itu janda tua yang tidak punya keluarga kasieun, tinggal itu masjid anggeuskeun, tinggal itu madrasah bangunan, tinggal itu pesantren anggeuskeun. Nomor 4. Wa dzikru awalal lail wa akhirahu, awal peting akhir peting zikir eling ka Gusti Allah. Pasti ku 4 perkara bakal jadi barokah hirup, ku 3 perkara bakal naik derajat. Itu semua dicontohan ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham Ibu, paham? Jadi sekali deui mahabbahna urang mah lain ukur kata-kata cinta, tapi otomatis ngikuti akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku senang midamel pasunatan. Saur anjeunna, man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa orang cinta pada sunnahku itu betul cinta padaku, siapa orang cinta padaku bersamaku di surga. Amin ya rabbal alamin. Kata Syekh Al-Hafidz Ibnu Hajar, orang yang mengatakan cinta kepada baginda Nabi ketika dititipi oleh Allah harta, tidak pernah dipakai hura-hura dan poya-poya. Sungguh harta itu adalah digunakan untuk beribadah. Kemudian tidak pernah dirinya tergoda dengan harta, daripada ayeuna kudu pindah agama, daripada kudu pindah akidah, daripada kudu keluar tina akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Abdi mah cek ibu cek bapak relakeun bae ka jendahar unggal poe jeung ping-ping hayam. Alhamdulillah.
sabalikna daripada kudu pindah agama, daripada kudu pindah akidah, kan bae dahar sore dahar isuk, kan bae bawa baju hiji soeh kabeh, kan bae teh ka sorang meuli senal alus, kan bae teh boga imah, nu penting urang sapaehna cicing dina agama Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dunya mah kan bae rugi gede kudu sakedeung bari nikmat tipuan. Tuh akhirat alam nu abadi, tuh akhirat nikmat anu sejati nu kudu diselamatkeun. Siapa orang yang mendapatkan keselamatan di akhirat? Jalma nu meunang ridhona Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan modal tilu perkara tadi, taubat hasanat syafaat, taubat hasanat syafaat, taubat bersihkeun dosa, hasanat seueur kasayan, syafaat kenging surat sakti ti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah satuna ku cara muludan. Mudah-mudahan karaih kurang sadayana sehingga Islam urang jadi sampurna ku opat perkara tadi. Hiji asidku bener di mana-mana, kedua asyukru selalu bersyukur, boga mata dipakai syukuran, boga ceuli dipakai syukuran, boga bibir dipakai syukuran, boga leungeun dipakai syukuran. Buktina mata dipakai ibadah, bibir ceuli dipakai ibadah, leungeun awak dipakai ibadah. Nomor katilu al haya, boga kaera. Ya Allah, salira masian soca raos, salira masian cepil raos, salira masian lamai raos, tapi abdi teh acan tiasa mayun ka salira. Mata abdi lain dipakai ninggal ayat-ayat salira, tapi mata abdi kalah dipakai noong nu manis. Bibir abdi lain dipakai bacakan kalimat-kalimat thayyibah, tapi kalah dipakai ngomongkeun kagorengan batur. Ceuli abdi lain dipakai ngadengkeun ayat-ayat Al-Qur'an, tapi kalah dipakai ngadengkeun anu ngagosip. Leungeun abdi lain dipakai gugupai karena jalan agama Allah, tapi leungeun abdi kalah tupak-tepak karena bujur anu demplon. Suku abdi lain dipakai leumpang karena ayat-ayat Allah agama Allah, tapi kalah dipakai karena tontonan nu mata ngajadikeun hilap ka Gusti Allah, nyurujudkeun cai saca isin ku Gusti Allah. Matak nomor kaopat husnul khuluq, sae akhlak kasaha ka Allah. Sakabeh parentahna resep-resep lakonan, sakabeh laranganna resep-resep tinggalkeun. Oke sae ka bapada manusia. Urang teh gaduh guru, gaduh sepuh, gaduh mertua, gaduh paman, gaduh bibi, gaduh uwa, gaduh raka, gaduh Pak RW, gaduh Pak RT, gaduh barura, gaduh Pak Camat, gaduh pimpinan. Urang kudu ngahormat ka saluhureun, ngahargaan ka sasama, nyaah ka sahanda penemawi. Ibu bapak hadirin sadaya, teu kaci teu sah sae ka Allah ari ka jelema goreng atawa ka jelema sae ka Gusti Allah awon. Jadi kudu kumaha? Hirup barokah sae sareng Allah, sae jeung bapada manu sahayu bangun kanggo di lingkungan urang. Ulama jeung umaroh bersatu, orang tua dengan muda bersatu, yang tinggi dengan yang pendek bersatu, orang kaya dengan orang miskin bersatu. Maka Yahudi dek ngamurtadkeun umat Islam nu sejen, dek ngaluksak akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah di luar, dek ngacaukeun lingkungan urang moal bisa, sabab semua komponen lingkungan kita bersatu. Sauyo nah, siap, ayo lawan kejahatan orang lain yang merusak agama dan akidah kita dengan cara masjid pinuhan ku salat berjamaah. Siap? Alhamdulillah masjidna ageng sae kari eusina. Ulah nepikeun ka kieu masjid badak eusina saeutik bari kolot. Anu adzan teh aki-aki nu geus ompong hayala sholah cagung ngarek itu nu adzan nu sakarat. Tuluy pupujian ngadagoan anu salat Allahumma sholli ala Mang Ahmad ya Rabbi sholli ala Mang Salim. Ya teh nu ngadagoan anu salat berjamaah atau ngageroan si aman. Coba lamun jika tadi, ayo kita baca salawat asghil ketika di lingkungan banyak pengacau, di daerah banyak pengacau, di negara banyak pengacau yang ingin mengganggu ketentraman berbangsa, bernegara dan beragama. Bacalah surat asghil. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bizzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi
ajma'in sakali deui. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi pinuhan masjid salat berjamaah kada majelis talim pinuhan sakumari weuh usum ngaji mangaj ngaji lain ulah ka pasar lain ulah ka sawah lain ulah ka kebon ulah dengan waktu ngaji mangaj nomor katilu anak urang kudu ngaji jeung sako nu jara di teroris nu jadi Syiah nu jadi Wahabi nu jadi nanaon eta teh lolobana akibat teu ngaji heul heula kudu ngaji ulah ari kana sakola ngajual sawah ngajual kebon balong batur ditawarkeun hayang boga anak gelarna S1 S2 S3 nepikeun ka S-teler bangga boga anak 5 hiji profesor 2 doktor 3 master 4 insinyur 5 bangsrat. Bukan tidak boleh sekolah penting tapi ngaji kudu ngaji ulah nepikeun ka doktor gelarna hari maca susuratan bismillahirrahmanirrahim inna anjalna laka sadrak bener salah eta profesor nyolatkeun mayit make ruku make sujud cager lieur pinter eta kitu ngaco. Ayo ngaji umat ngaji belajar ilmu fiqih belajar ilmu tafsir belajar ilmu hadis ilmu nahwu ilmu sharaf belajar ilmu-ilmu yang lain agar kita semua tidak termasuk kepada wilayah sesat dan menyesat. Sekolah memang penting karena ibu-ibu bapak-bapak orang mah cicing we di dieu lamun init ke Betawi mah moal nyahoan bahasa urang ulah ieu mah init ke Betawi di dieu mah di sini mah redang ya teu ngartieun redang orang Indonesia. Di sini banyak tikus surubat serbet mau ngartieun surubat serbet. Di saya mah kalau mau mandi karena dingin harus menahar dulu air. Kalau menahar air selama sekali menggolaknya mau ngartieun. Ngartieun bahasa Betawi menggolak. Bagaimana kalau ada orang Inggris mau masuk Islam datang ke kita nggak bisa bahasa kita kata orang Inggris. What the meaning of Islam? Oh ibu Nining. Fish be unto you, oh to you. Do you speak English? Oh nambut linggis. Ternyamuk. Maka belajar bahasa itu adanya di sekolah. Umat kernangkal bahaya agama, kernangkal bahaya aliran-aliran sesat supaya anak incuk urang konsekuen konsisten pengkuh dina akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah samodarna. Maka ibu bapak anak kurang kudu ngaji jeung sekolah di dia seueur kiai di sini banyak kiai pengajian ada tinggal orang tua mau anaknya mau insya Allah bakal dapat ilmu yang manfaat amin. Terakhir ayo lawan Yahudi dan Nasrani lawan aliran-aliran yang menyesatkan kita semua dengan cara lingkungan kita kompak bersatu sauyu dan ulama umaro bersatu kaya miskin bersatu tinggi pendek bersatu tua muda bersatu raos lamun kitu. Ulah ieu mah cek lurah teh kiai mah ngaji Quran mah salat butuh beas ka aing. Cek kiai sia loba beas loba duit modar aing nu diteang. Lurahna lieur, kiaina lieur, masyarakatna lieur. Jadi we ngaranna desa. Iya. Yang kaya dengan yang miskin, kaya jangan sombong. Yang miskin jangan sirik sama orang kaya pantas ya teh loba duit da lain usaha biasa ngagibrik malam Salasa. Apa di mana kalau tuyul padahal incuna barotak. Alhamdulillah Gusti boga tetangga maju, boga tetangga untung, boga tetangga beunghar. Moga-moga bisa ngabangun lingkungan abdi. Di abdi ulah aya nu kalaparan, di abdi ulah aya masjid butut, di abdi ulah aya madrasah butut, di abdi ulah aya jompo anu iman rek runtuh sabab aya nu beung. Alhamdulillah. Yang tua sama yang muda iya mah cek kolot cicing sia becus naon aing teh nu boga ilmu mah cek nu ngora sia loba ilmu tapi geus rengkot telapung bakal maju lamun kitu mah kata orang tua saya punya ilmu dan pengalaman tapi saya sudah tidak punya kekuatan ayo yang muda maju hebat kata yang muda siap saya akan berbuat dan akan bekerja tapi dibimbing sama yang tua hebat jika iya kan sukses alhamdulillah
Inilah siapa yang ngundang ke saya, siapa yang ngundang kori, siapa yang masang tenda, siapa yang kamera, siapa yang bilang, semua akan jalan. Coba kalau semua ditanggali sendiri, sukses apa modal? Modal. Karena kerjasama ini yang baik. Orang tua memberikan kepercayaan kepada yang muda semangat bekerja karena diberi kepercayaan. Insya Allah ke depan akan lebih baik dan bermartabat. Amin ya rabbal alamin. Dengan 4 hal, masjid penuh dengan sholat berjamaah, pengajian penuh, anak kita ngaji dan sekolah, ilmu agama dan dari agama selalu ada, dan kompak serta bersatu. Insya Allah jangan 10 tahun 20 yang tahun akan datang, ribuan tahun yang akan datang kalau umurnya ada. Walaupun zamannya sudah edan, lingkungan kita, desa kita, wilayah kita tetap aman, nyaman, tenang, tentram dan sejahtera. Selamat dunia akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Terakhir, ulama banyak mengatakan, buktikan cintamu kepada baginda Nabi dengan banyak menyebut-nyebut nama Nabi, yakni dengan banyak membaca sholawat. Sholli wa sallim daiman ala ahmada, sholli wa sallim daiman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Kiai boleh nggak kalau nggak pakai lagu? Boleh. Kata kiai, kata ustad, kata kesepuhan, kata guru-guru kita, baca sholawat, tarik, meh ngajak batur, kadenge syiarna, lain ngaganeng-ganeng, kadua namun salah aya nu menerkeun. Sanajan sholawat teu kudu apal hartina, tetap macana mah kudu bener. Jadi lamun salah macana moal ditarim, mah maksudna mah khusyuk, teu tarik tapi salah. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan. Salim Kalimantan. Ya teu sholawat nariah Kalimantan Selatan. Coba lamun tarik, Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan. Kiai yang sudah tidur juga bangun. Bukan Kalimantan Selatan, Kamila tawa salim salaman. Nu salah jadi bener, kiai menang ganyaran. Menang cenah dilakukeun, dalin ngalagu nyeragamkeun. Dibacana bisa bareng, kadangena bisa ngeunah salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tiasa sareng tiasa? Tiasa. Coba lamun teu dilakukeun salatullah salamullah ala toha rasulillah, mangga sareng mangga. Yang penting kalau mau melakukan jangan sampai mempermainkan kepada bacaan sholawat. Jika barudak Allahumma sholli sholatan eta kamilatan, eta mah temenang. Ya eta selalu Pak temenang. Karena itu adalah lulucon ngaheureuy haram, izin ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir kesimpulan, apa yang dijadikan target peringatan Maulid Nabi? Kita semua harus menjadi manusia hebat pandangan Allah. Siapa orang hebat pandangan Allah? Apa gelarnya profesor? Bukan. Apa gelarnya doktor? Bukan. Apa ceramahnya lama? Bukan. Apa-apa? Bukan. Manusia hebat adalah manusia yang punya misi, visi, harapan masa depan cerah, yakni caang di alam kubur. Kata ulama sufi, siapa orang yang akan mendapatkan di alam kuburnya nanti cerah? Titik orang yang memiliki 7 hal. Berapa? 7 hal. Saeutik deui urang gerdegeun. 7 perkara teh hiji al-ikhlasu fil ibadah. Ibadahna karena Gusti Allah. Kedua birrul walidain, selalu baik kepada kedua orang tua. Katilu silaturahmi, mau silaturahmi nepungkeun dulu. Nomor kaopat alla yudhi'a umrahu fil maksiyat, detik waktu menit waktu jam teu pernah dipakai maksiat. Nomor kalima alla yatbi'a hawahu, teu pernah nuturkeun kana hawa nafsu.
selalu melawan hawa nafsu. Nomor kagenep wa aja jeta hidafit taat dina taat ka Allah bener-bener. Salat asal salat jeung ilmuna, puasa asal puasa jeung ilmuna, ngaji asal ngaji jeung ilmuna, haji asal haji jeung ilmuna, kabeh didasaran ku ilmu. Nomor kagenep katujuh wa ajuksir zikrullah, berang penting susah bunga salse riweuh selalu eling ka Gusti Allah. Cicing di imah daripada hulang-hulang tebugu mending maca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sareng la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, al-maliku Muhammadur Rasulullah, sadiqul wa'dil amin, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Mudah-mudahan paranjang yuswa bari barokah, serizki halal barokah, lungsuranana saroleh, paling penting maut urang husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin rahimakumullah, tos jam 12 kirang 4 menit. Hatur nuhun kana perhatosanana, hatur punten kakirangan kakhilafanana. Mudah-mudahan sanes waktos tiasa patupang deui aya dina rahmat ridhona Allah. Sakitu nu kapihatur, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.